Tulungan. Tulungan. Lah. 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 Oi. Lah. Ya pocong. Goblok pingsan. Aduh, sangaran maneh. Kuring. Heeh. Anton. Kunaon maneh pangna paeh? Serangan jantung. Nah. Pamajikan uing. Uing teh balik gawe. Ditinggali teh pamajikan uing di imah. Diteteangan ka mana-mana. Terus tah ditinggal selingkuh jeung batur. Alah, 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 naon eta, naon eta. Da tukang sagarana. Aib. Geus aib dulu. Kunaon maneh paeh? Katisan. Katisan kumaha? Aing teh keur apel ka Bogor. Asa lagi datang. Aing teh nyumput kana kulkas. Pas keluar teh mang baku. Oh. Gitu. Oh. Jadi sia goblok lalakina teh. Aduh, ampun Kang. Hanas ku aing diasupkeun kana pocong halimun. Paehan ku aing sia. Eh, paling geus paeh. Hirupan deui. Tong ah, boga hutang. Urang gelut sia. Ayo. Urang bereskeun masalah. Ayo. Punten Kang, bade gelut. Sok mangga mangga mangga. Punten Kang, bade gelut. Oh, sok sok sok. Nah. Heeh. Eh, ada pemirsa ya guys. Alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng sim kuring eta Cepot atanapi Cepot diajar ya. Ulah hilap subscribe channel abdi nyaeta Cepot Diajar channel. Like, komen, jeung subscribe nya. Pokokna mah sakitu we lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hihihi.